Dipedalkeun anana surat panggeuing ti Gubernur Jawa Barat keur saban kepala daerah pikeun nyingar turtanga minimalisir sumebarna virus corona atau COVID-19, Bupati Bandung Barat medalkeun panggeuing aumbara ngeureunkeun saheulaan kagiatan di alajar siswa di sakola sarta ngageuing ASN sangkan teu nyorang perjalanan dinas. Minangka lajuning laku tina surat edaran ti Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil, Bupati Bandung Barat AA Umbara mimiti ngerenken saheulaan kagiatan di alajar siswa di sakola. Sakumna guru jeng siswa henteu saharita pere, tapi kapapancenan di alajar di imahna sewang-sewangan. Eta halte dilakonan pikeun nyinglar jeng ngaminimalisasi sumebarna virus corona atau COVID-19. Sakumna siswa jeung kolotna diperdih sangkan henteu iinditan ka luar daerah. Kita selama 2 minggu kita sudah tanda tangani libur sekolah itu, terus lakukan libur sekolah. Semua kegiatan yang menyangkut banyak orang dan itu juga tidak libur, belajar di rumah, terus lagi ya gurunya juga di samping itu ada aktivitas di rumah dan berdoa kan begitu. Lianti kegiatan di alajar anu diarenkeun saheulaan perjalanan dinas atau acara anu ngaubkeun jalma rea di papada aparatur sipil negara atau ASNG, pikeun saheulaan oge dieureunkeun jero 2 minggu nu bakal datang. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.